Tuh jam 8 ya euy. Oh, kopi-kopi aja. Tah. Ya halo Mang, kumaha? Heeh, Mang. Komisi. Heeh, komisi kai. Heeh, heeh. Heeh. Bisa apalun pamajikan aing isuk we isuk. Duitan ya. Lumayan jang jajan. Komisi naon, Pak? Komisi naon atuh? Gandeng. Bisa apalun indung maneh? Bejakeun ku abi ka si mama. Ulah ulah dibejakeun ka si mama. Eh, bapak teu boga duit. Sok, moal dibejakeun tapi minta duit. Duh, maneh. Duit pisan, duit we jeung duit tah. Biar aman. Aduh, ieu mah komisi cang meunang geus coplok ku budak ieu mah. Diolo aing. Aduh. Mah, mah, mah. Bapak boga komisi. Bapak boga komisi. Komisi naon, Dek? Woi, kayak gitu atuh, Dek. Mamah pasti kabagean, Dek. Berarti kudu ka ditu, kudu ka bapak. Cuan yang beli seblak. Oke. Aing sirapa coplok can ge acan aing menang komisi. Huh, budak teh. Eh, mah, naon mah? Kira cair, Pak. Komisi. Cair naon? Komisi kai. Kai ti mana apa ti mana? Lah ngadeo. Cek saha? Cek sirapa? Oh, sirapa. Cara loba omong ku aing geus di cocok anyar we. Mana buru lima. Mana naon atuh? Duit na. Duit naon? Ye, sok disumput-sumput oh sia isuk mulai dengan sangu ku aingnya. Eueuh. Buru komisi lagi acan. Wah, eueuh geus eueuh minyak ya, cengek buru. Aduh, sirapa? Cara tong bebeja. Huh, duit tinggal 100-100 na. Huh, Gusti. Alhamdulillah balik ngaji tinggal ngapalkeun. Sholatullah salamullah ala toh. Bapak urang naon nu dirasa wayah kieu tiktokan. Eh, Dede, uih ngaos. Pak, ulah tiktokan wae, aluk mah ngaji geus aki-aki. Anjing, anak aing ngadon ceramah. Era aing jadi kolot. Rokona beak euy. Rap. Ulan. Ka dieu. Lah sakedap. Pang meser ke rokok bapak enggal. Huh, bapak urang keur ngeunah-ngeunah kalahkeun nitah. Aya naon, Pak? Meser ke rokoknya, nu kieu ye rokona ieu, nya. Menajisna ulah poho uang buruh. Aduh, maneh kakolot ge di kade salahnya. Alhamdulillah boga budak ujang euy geus kanyat dititah ayeuna mah. Aya ide urang gawean bapak urang. Manggiheun bapak urang. Pak rokok kieu lilin. Mohon. Pak abi ek ameng heula nya. Mohon atuh. Ulah jauh teuing ameng lah nya. Nya. Ah, duit meunang, buruh meunang. Ah, ngopi ngarokok. Anjing, ya anak aing dititah meuli udud kalau di usia nu kieu, jabang geus diburuhan. Bapak lurus tunyung maneh. Ah, ek menta duit ka bapak. Pak. Ya naon, sok calik. Pak, Pak, ukeun aci hoyong jajan. Kan wae dede mah. Pugu bapak teu gaduh acis. Tak kieu keur hesena usaha. Geus ulah jajan wae geura. Ari udud kabeuli, ari jajan hanteu. Ah, ek neangan bapak deui. Anjing, nu dirasa anak aing.